Sebenarnya kawakilan sebagai ganjel, aing ganjel, ujung diganjelna beda. Ari anu diganjelna mah gede, anu ngajaganjelna leutik. Maka bisa puas kedua, kedua hormat. Moal sarua mah. Aing kuduna mah di dieu teh. Ieu teh nyunak mungkin ya. Kedahna mah ya, gaganti sesepuh di dieu. Tapi tadi ditanya ke teh rada alaricok juga itu. Batu nana. Para wargi kaum muslimin rahimakallah, anu pertama abdi sebagai panitia atas nami panitia. Bilihna tiama kakirangan tempatna anu heureuh. Paripaosna tiama kaum muslimin nyadiakeun kursi. Ya, nyadiakeun karpet nyadiakeun diantarusna ala kadar diantarusna nyata pangiukan. Tapi sanajan sabari kitu sabari baseuh ibu-ibunya bapak-bapak mudah-mudahan teu kabagian ku para panitia mah. Ya Allah ya Rabbana. Ke bari mah mah bisa tahiris benar. Kana diimpus deui. Insyaallah ya insyaallah berkahnya. Mudah-mudahan. Sanajan sabari keur urang sadayana da ieu hajat kabehagilah. Arep diomongkeun, heuh, rek hajat kabehan. Ya. Anu lamak lagi kalian itu tapi mah kawakilan ya. Bilihna teh mah kakirangan tempatna, kakirangan sandang papan perumahanna. Cai jeung cauna uah jeung poena bagi lain nuhun ka jampeun teh ye. Ya tina sagara kalepatan sareng kahilapan. Oke, kita kakirangan sadayana. Bari kaharam kurang Ibu. Tah bari kaharam kurang. Tegal we kaharam kurang atuh. Hajat urang ye. Kamu